Teu kajahoan teh kadang-kadang mah kapan urang mah bentuk mah ibadah di masjid make jubah, make udang-udang gede, sajadah ge hebat, tasbih ge anu jutaan, horenganan keur maksiat. Kadeuleuna mah keur ibadah padahal keur maksiat. Urang kadeuleuna mah urang teh keur ngaji di panggung teh rajaban muludan, padahal mah horenganan keur neangan jangan ganti ban sepi. Buka kadeuleuna mah urang teh hari riungan kan jeung jelema, zikiran zikiran zikiran, horenganan aya jah dunia dan dunia. Batur kadeuleuna mulungan kuntung we, rudin bau ijid, padahal mah horenganan kolbu nama keur manteng ka Gusti Allah. Kasaliru kan urang. Mantak engke besi aya nu mulung, tukang mulung kuntung. Nah, iya wali kajen kumaha. Iya, tewak geus ku urang. Tewak, orang dijual kuntungna. Henteu aya wali mah kadeuleuna hungkul rudin kolbu. Keur aya anu disumputkeun ku manehanna. Masya Allah karim. Nyumput. Sumput. Ye, jelema ahli Allah mah. Abu Yazid kapanggih jeung setan di Baghdad. Cek Abu Yazid bisa setan ka dieu sia. Eh naon? Sia teh isin eta sataranjang. Isin ka satu sekian. Eta ieu kan jelema loba. Cah. Aing isin ka jelema pugu jelema ge ku aing diome. Kiai ku aing ditungtun-tungtun ka pemerintah. Ye, kiai ku aing. Tah aing geus isin kumaha atuh ka jelema jelema ge ku aing apan atuh di goda ku aing. Ya bener oge sih, makan isin ka aing mah sataranjang ge isin. Rupana doang make jubah ge, aslina mah sataranjang. Rupana doang sorban ngambai ge, aslina mah teh usaha. Je, usaha teh anu make dasi, anu make sepatu, anu make sorban. Sial teh setan goblok. Heuh, urang kasinggung mah tungtung namanya. Bisa aja teh setan, Masya Allah, garing. Ulah ngomong sia. Cek Abu Yazid. Tapi kula mah cenah tah, lamun kanu di masjid tah sieun. Panas. Panas kunaon? Boro-boro kula ngagoda, napas lagi panas. Dua jelema tuh nu di masjid. Cek Abu Yazid coba aing di dieu. Barang aya di dieu hiji keur dikurungan bae kitu tah. Keur zikir bae la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nu hiji deui belah ditu di juru. Biasa tah mah. Masih kena zikir kene. Oh iya. Tanya, "Assalamualaikum." Salam dibuka. Eh naon Abu Yazid? Budak ngora keneh kadeuleu ku Abu Yazid. Ieu kumisna ge kakarak ge kumis jarum bulu jarum. Atuh pan sieun mah geus eueuh kumisan. Ya lamun diayakeun ja putih kabeh, mending dikerut cek cenah teh. Lamun diayakeun kos lain jelema jurig. Atuh jenggot putih, kumis putih, atuh di luhur putih, urang mun kapanggih di tengah peuting atuh sieun kan. Sok geura misalna Haji Pendi kumisnya teh dikerut, janggotna teh dikerut, geus kabeh putih kabeh kan. Aju kabeh jararadi urang kapanggih ti peuting, atuh parajan lain jelema kan. Ih mah asana kakara kaluar ti kuburan anyar ieu. Nah ieu mah budak ora keneh, kumisna ge kumisna bulu jarum ya Allah. Cak Abu Yazid ieu budak ngora keneh geus hebat kieu dipake kasihan ku setan. Ngomong kieu deui, geus kapanggih jeung setannya. Percaya henteu? Ka omongan setan. Masya Allah. Eta ku apaleun? Bohong setan. Eta bae geus kitu banyak bohong. Eta tah ku apaleun? Eta Abu Yazid tes ngobrol jeung setan, aju ngomongkeun bahwa sieun ka manehanana. Eta dibere caang. Dibere caang mantak lamun aya nu maot, nu maot teh. Datangkeun ku urang ahli Allah, set setan kalabur kan kabeh. Kabur kabeh babari maca la ilaha illallah. Setan eueuh. Nah, aya anu hese jae mah. Hese bae maca la ilaha illallah. Didatangkeun bae kiai kadinya. Set la ilaha illallah. Babari cenah bareng datang eta. Setan kabur tadina ngahalang. Aya nu endek baca la ilaha illallah jol bae Haji Pedi. Oh. Hararese. Orang mawa setan nyana. Sehingga ade. Mesti anu sakarat-sakarat ulah diajak ieu. Gusti Allah aduh. Sieun setan ka ahli Allah mah moal daek panas, napas panas. Ye. Hiji deui kapan setan deuk bae di luar. Heh setan. Heh. Udah si eta teh ka masjid. Ih, nu hees cek eta teh. Atuh kuda lain nu hees. Kajeun keuna hees bae. Moal diganggu ku aing, sejen mah ku aing diganggu. Kewe kunaon? Nu hees eta mah lamun hudang bae nyana mah ngacaprak ngaji bae. Tah asal hudang we ngaji bae ceramah bae cek nya teh. Teureun-teureun ka saha ka saha jeung di mana bae mending hees we antepkeun. Tuh kan, ari sieun mapan ku setan di ome digere irungna. Tuh jadi teu sieun setan ka wali mah. Hees na zikir pan wali mah hudangna ngacaprak ngaji bae. Mantak setan kieu mah goblok sia cek setan teh. Juga kanyahoan pan ku wali mah. Sia ngembek goblok aing. Sia nu goblok, hampura cek. Geus heseun ka wali mah. Heseun tapi tetep bae terus bae ditinggalikeun, diintip, digoda mah terus bae. Deuk ngagoda tugasnya anak. Teu kuat nu ieu, ke nu ieu, teu kuat nu ieu, ke nu ieu, teu kuat nu ieu. Kitu bae setan mah terus bae emang tugasnya anak. Nah, iyalah ahli-ahli Allah. Ahli Allah dipake kasieun ku setan sebab nafsuna geus eueuh. Kadeuleuna akur padahal henteu. Henteu, sebab nafsuna geus eueuh. Ieu urang tah ngabersihan nafsu ieu teh nu hese teh nafsu, nu hese masyaallah teu meunang manggih susu endut-endutan. Haju urang nu ngap-ngapan sesek napas. Ki Pudoli kunaon teh? Atuh ka dokter be, lain dokteranen cenah ieu mah. Kunaon ieu mah? Itu kudu didatangkeun tuh. Nafsu ya Allah. Ulah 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 bingung-bingung normal eta ngaranna. Ai ieu mah abnormal. Wallahu alimun. Gusti Allah teh mah uninga bi khalqihi ka makhluk atuh teh uninga kumaha ngeunah ngadamel anjeunna. Teu kaya diayakeunana ku anjeunna geus aya dihirupan nu ngahirupan anjeunna nu ngarobahkeun anu nyicingkeun Gusti Allah. Nu mantak la ilaha illallah teh beunang kabeh. Urang mah la ilaha illallah teh lama budak bihakin bil wujud illallah. Eueuh anu disembah kalawan hak kecuali Allah. Naik la maksuda bihakin eueuh nu dimaksud kalawan hak kecuali Allah guys. Lamun urang berthariqah eueuh nu dimaksud kecuali Allah, langkah naon bae deuleu kudu ka Allah, denge kudu ulah aya nu dimaksud kecuali Allah, silaturahmi ulah aya nu dimaksud kecuali Allah, ngaji ulah aya nu dimaksud kecuali Allah, segala rupa Allah bae nu dimaksud teh sabaraha tahun bisa naheulanan lempengkeun eueuh nu dimaksud iwal ti Allah. Naik la ilaha illallah teh eueuh anu nyiptakeun kecuali Allah. Nyiptakeun teh maha pencipta, nyiptakeun langit, nyiptakeun bumi, nyiptakeun manfaat, nyiptakeun madarat. Nempel di jero eta ngucapkeun la ilaha illallah teh eueuh nu bisa nyiptakeun langit kecuali Allah. Allah teh maha pencipta. La ilaha illallah wa nu bisa nyiptakeun bumi kecuali Allah. Allah teh maha pencipta. La ilaha illallah wa nu bisa nyiptakeun kasep kecuali Allah. Allah teh nu nyiptakeun kasep. La ilaha illallah wa nu nyiptakeun jore kecuali Allah. Allah teh nyiptakeun jore. Nu mantak urang ka nu jore nyeungseurikeun sarua jeung nyeungseurikeun ka Allah. Sarua jeung nyeungseurikeun ka Allah. La ilaha illallah wa nu nyiptakeun manfaat kecuali Allah. Allah teh pencipta manfaat. La ilaha illallah wa nu nyiptakeun madarat kecuali Gusti Allah. Allah teh nyiptakeun madarat. Kabeh ieu teh ciptaan Gusti Allah. Cukup ku la ilaha illallah. Ahli la ilaha illallah dihormati ku kabehan boro makhluk nu ngaran manusia Hewan-hewan sebab naon? La ilaha illallah. Eueuh nu bisa nyiptakeun maneh kecuali Allah. Deuk ka mana maneh? Bisa ngobrol, jeung maung bisa ngobrol. Jeung cakcak bisa ngobrol, jeung kupu-kupu bisa ngobrol, jeung saantero bisa ngobrol. Seperti etalah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kunaon dia dibere ilmu ku Gusti Allah eueuh universitasan tah mah kitu. Moal aya di universitas sama ilmu kos kitu mah. Moal aya di Al Azhar, moal aya. Eta mah khusus bae ilmu sirrul asror, rahasia di balik rahasia. Ku sebab ibadah urang make syariat, kolbu urang make aqaid, dikawinkeun zahirna syariat, kolbuna make aqaid, bersih timbullah hikmah rahasia. Rahasia etalah anu nyieun caang hakikat ngaranna. Urang lamun syariatna rapi secara zahirna, kolbuna make aqaid anu pas keyakinan ka Gusti Allah, kawinkeun syariat jeung aqaid kolbu zahir jeung batin tek bersihan bakal timbul sir sirrul asrar. Jadi dia bakal ketempo salatna akur jeung urang, tapi keyakinanana nu beda sebab aya siran di diri eta bakal dibere ilmu ku Gusti Allah, ilmu anu naon gitu ngaranna hese nyaritakeunana dengan sompral ilmu laduni. Nah, ilmu Allah teh nu nyorot ka makhlukna, nempel di makhlukna, kuari bakal kanyahoan. Mun tadi innallaha wallahu sanjana Gusti alimun bi khalqi, maha uninga ka makhlukna jada damelanana makhluk Allah anu geus dibere rahasia ku Gusti Allah, dibere sebagian ilmu Allah, dibere rasa sehingga nyana dibere nyaho di jero taneuh, di Lauhil Mahfuz segala rupa. Masya Allah. Hakimun bijaksana pison dina dadamelanana. Allah Ta'ala teh maha bijaksana nyieun Ki Zaid jangkung. Allah teh maha bijaksana nyieun Ki Zaid, nyieun Ki Umar pendek. Allah maha bijaksana nyieun Ki itu Ki Bakar mah putih. Allah maha bijaksana nyieun Ki Dadap mah hideung. Ulah dicawat-cawat kabeh dadamelan Allah. Allah maha bijaksana atas dadamelan anak nu urang teh nyaho rahasia. Deh. Itu si Ki Zaid dijamel ku Gusti Allah jangkung-jangkung teuing nya urang teh nyaho rahasiana. Horenganan satu ketika aya hiji jelema awewe keur mimiti ngandung teh naon kadang-kadang nyiram hayang jasa buah, hayang jasa buah, sedangkan ka dieu ka ditu hese eueuh pangorak eueuh jang taraje eueuh sagala jang eueuh we lah. Aya ge Ki Zaid doang, aya Ki Zaid doang mah Zaid kula eta ka bisa teu ngala buah eta. Ieu atuh ieu babari teu kudu jengkeng kos kieu. Horeng rahasiana mah eta. Rahasiana masyaallah di antara rahasiana tah. Mujahid ka dieu naon hujan gede ta eta ta kenteng teh coba tah. Bangun eta mah nyingsat tah coba pakadekeun. Oh geus kieu gampang. Oh eta rahasiana mah. Ya Allah ya Rabb. Ai Ki Umar pendek geus sabuleun. Teu nyaho urang rahasiana. Masya Allah Umar hadena geus ka dieu kunaon? Eta duit teh ka kolong nyecelek tah coba tah. Atuh nya mah ngaguruntul. Oh iya rahasia tah. Lah eta mah keur nyaritakeun urang rahasia-rahasia lembur. Rahasia-rahasia lembur supaya kaharti kurang. Jaheunya aya rahasiaan kabeh nu mantek urang ulah cuad-cawad ka dadamelan Allah. Urang kuari boga pamajikan, kabeneran pamajikan urang pendek. Ulah dicawat, nikmati. Ye, ulah sok aju cuad-cawad aing boga pamajikan pendek-pendek deui. Ulah. Geus bae, engkau adalah sayangku. Satu-satunya di dunia ini adalah pilihanku. Tidak ada yang lebih cantik daripada engkau. Sadunia siapa pangkirisna di mata aing. Geus bae geus kitu. Bohong pamajikanna ge. Deh, bohong. Puguh, ulah mah teu geulis henteu di mata aing mah sia teh panggelisna eueuh deui. Geus aing mah moal kawin deui ka nu sejen hiji saileuh hirup. Emang kunaon ka? Mana modalna aing kawin? Ya Allah ya Rabbi. Nah, Allah teh maha bijaksana dina dadamelanana. Allah ngadamel langit aya kebijaksanaan, Allah ngadamel mata poe aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bulan aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bintang aya kebijaksanaan, Allah ngadamel bumi aya kebijaksanaan, Allah ngadamel gunung-gunung aya kebijaksanaan, mas sagala ngadamel tetangkalan, Allah ngadamel lauk, lauk ti mimiti lauk kakap anu gede, lauk hiu nu gede datang ka lauk seribuan, laletik ribuan, rebon laletik kerinasi laletik aya rahasia-rahasia, Masya Allah karim ya, aya kebijaksanaan Gusti Allah naon bae nu mantak ulah dirubah-rubah di diri urang sebab eta kebijaksanaan Allah. Rahasiaan dagang ge dagang ieu teh dadamelan Gusti Allah. Kok urang ieu dibere maju aya rahasiaan, kok urang dibere biasa bae aya rahasiaan, kok urang dibere rugi bae aya rahasiaan. Serahkeun ka nu bogana aja, urang mah ngan ngalaksanakeun hungkul. Moal kebel deui ge urang bakal berhadapan jeung nu nyieun rahasia. Tinggal urang na bae nampak maksud tak eta narima eta teh hese jasa. Nah, kebelah dieuna Allah teh mah bijaksana dina dadamelanana. Nu mantak urang daek ngaji aya rahasiaan endek di kasorgakeun. Nu mantak urang peuting teu daek tahajud sorgana rada handap. Aya rahasiaan kan? Urang boga duit tapi teu daek sodakoh berarti kan urang dek dilambatkeun ka sorgana. Rahasia-rahasia aya kabeh ge jang asup ka sorga teh aya di diri urang kabeh. Jang asup ka sorga teh aya di diri urang kabeh. Urang teu kudu neangan pangeran ka gunung, teu kudu neangan ka leuweung, teu kudu neangan ka Mekah. Di diri urang aya kabeh, aya di diri urang. Urang deuk ka sorga teh aya di diri urang sebab Allah na aya di diri urang. Dek neangan ka mana Gusti Allah? Cak Allah sih dek ka mana lulumpatan? Dek salat make lulumpatan pasti dek ka aing, aing lagi aya. Nu mantak ulah make lulumpatan komo aki-aki dek berjamaah lumpat ti karijat paeh di jalan sia. Teu meunang. Dek ka mana sia cak Gusti Allah? Dek salat, salat aing kita berjamaah teu kudu lulumpatan aing lagi aya. Ye, babari lamun urang geus nyaho lebahna ibadah teh babari jasa. Sia dek hayang ka surga aing nyieun sorga, tuh aing nyieun neraka, deuk si pilih ku sia tah, sia sorga jang sia, tah neraka jeung sia. Ngan pilihanana sia, fasilitas jang asup ka sorga na aya di sia, fasilitas jang asup ka neraka na aya di sia. Dibere ku aing ikhtiar, lo sia dek ka sorga, dek lo sia dek ka neraka, aing mah ngan nyadiakeun doang. Aing mah teu butuh ibadah sia, aing mah teu butuh maksiat sia, aing jeung sia mah teu sia-sia, aing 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 mah pangeran, sia mah hamba, ngan aing nyadiakeun sorga, aing nyadiakeun sorga neraka, fasilitas aya di sia. Kabeh aya jang ka sorga aya di urang, jang ka neraka aya di urang. Sok geura ge ayo. Ah, aing mah yeun dek ka sorga teh melalui ieu bae meureunnanan. Naon teh harta ja aing mah dibere limpahan harta, pake ku urang jang ka sorga. Ah, aing mah ka sorga teh ieu bae melalui ilmu, ja aing mah meureun dititipan ilmu, pake ku urang pake ka sorga. Ah, aing mah dek ka neraka bae melalui ilmu, pake nipu atuh Gusti ilmuna. Tah, aing mah ka sorga teh ieu bae melalui jabatan bupati, pake atuh Gusti hayu. Pake bebeneran urusan masyarakat. Lah, aing mah ka neraka bae melalui bupati atuh los atuh. Hayu aya di urang kabeh. Lain ku sebab kiai jeung lain ku sebab pejabat urang deuk ka manana, tah fasilitas aya di urang nang Allah kabeh ge. Ieu lah kebijaksanaan Allah. Ulah suuzon ka pemerintah, ulah suuzon ka polisi. Atau polisi ge lamun nyana karena Allah ngatur jalan, trit, ngatur jalan dibere duit, enggak dikit. Enggak aja dah, udah atur aing mah kalancaran doang. Tugas aing bari maca sholawat bae nya ngatur-ngatur di jalan, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nabrak bisa ya mobil. Ayo bae karena Allah aja atuh polisi ge. Aing mah ieu meureunan ku Gusti Allah dikersakeun jadi polisi. Hajuja polisi teh ngatur-ngatur jalan. Ah, ku aing dipake ibadah ka Allah melalui fasilitas ieu. Allah maha bijaksana dina dadamelanana. Aing didamelkeun jadi polisi kuari, ku aing dek dipake ibadah jabatan polisi aing ye, pangkat polisi aing. Atuh bisa anu nyawa jatah mah kema naon gitu ngaranna, sonihi naon gitu, bijaksana Allah mah. Aing jadi ABRI, jadi garda terdepan, aing dek ibadah melalui keabrian aing. Aing teh ieu teh petani, aing dek ibadah melalui tani. Ge, aing kunaon polisi bisa ibadah, ABRI bisa ibadah, aing kiai bisa korupsi. Goblok meureun kiai. Eueuh, tapi di Indonesia mah aya ge hiji, dua, tilu, opat, lima, genep. Ah, ieu mah keur carita. Sok pak bisa-bisa. Ulah ceneh, ulah ceneh, ulah ceneh urang ieu teh jadi petani, ulah ceneh jadi pedagang, ulah ceneh jadi polisi, ulah ceneh jadi eta mah kan geus dikersakeun ku Gusti Allah. Dadamelan Gusti Allah anu baku, langit, bumi, tatangkalan, gunung, laut jeung sajabana, atawa ieu ieu digerak-gerakeun ku Gusti Allah. Aya jelema henteu maksud jadi kiai, tapi kan masantren bae dikersakeun jadi kiai, gerak Allah kan, dadamelan Allah berarti. Aya jelema nu embung, eueuh hayalan eta teh menteri agama, jadi menteri agama ditanya apa ada hayalan, kagak ada cek mah. Kuari jadi menteri agama eta nang Gusti Allah atuh. Apa Jokowi aya nyana baheula yang jadi presiden, aya jeung nyogok, eta ge dadamelan Allah lah. Geus kos kitu bae eta mah, sabodohnya teh mah urusanana, ngan nu jelas kabeh ge dadamelan Allah. Atuh aing nyana bisa tobat batu ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi, cek Jokowi. Aduh, ini sial Jokowi cerik. Ayo, mohon maaf ya Allah, akan kembalikan saya ini uang korupsi saya melalui melalui bejakeun lah gua. Nah, misalnya ieu mah keur carita atuh, lainnya na bae menteri, DPR kabeh ge eta teh pan hahalang ka Allah teh. Jadi MUI ngaranna dong, MUI teh naon ngaranna? MUI teh naon ngaranna? Oh iya, musuh goblok sia. Majelis Ulama di musuh-musuh. Misalnya nyana jadi ketua MUI, nah haji nyogok eta kapan jelas sama sohe rasi wal murtasi finnar, Kanjeng Nabi sohe sama ngaran bae jadi majelis ulama tapi nyogok, rasi wal murtasi finnar, finnar, finnar. Tinggal sadar na bae. Tapi kan haju tobat janana, ya Allah, gombal sih ya. Nah, iyalah, hakimun fi sunnihi, bijaksana di dadamelanan sakabehna unu kaluar ti dadamelan Allah. Nah, kulantaran Gusti Allah Maha uninga, Maha bijaksana, urang sadarkeun diri urang kemaha uningaan Allah, kemaha sadar, kemaha bijaksanaan Allah. Gusti, abdi teh diuninga ku Gusti, tur abdi teh ieu teh ada damelan Gusti, kebijaksanaan Gusti ngadamel abdi seperti abdi nampi Gusti. Gusti mere sehat ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere gering ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere harta sakieu ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere segala rupa ka abdi. Moal lila deui abdi teh bakal menghadap ka Gusti. Abdi teh bade nemah jeung sadar sasadar sadarna eta karek jelema sadar karena segala rupa aturan Allah, sadar karena segala rupa dadamelan Gusti Allah. Urang teh sadar teh begitu ngaca, ya Allah ya Rob, kok tetangga abdi mah kasep bae, abdi jore. Ye, ku sia urusan aing. Kunaon sia aju ngarasula, tah kan kos gitu. Gusti, babaturan abdi paruti, konon abdi jadi hideung. Atuh tah urusan aing. Ku aing sia dihideungkeun sakitu ge teu leteng kos kastrol sia. Tah ngarasula eta nu jadi hahalang teh. Ya Allah ya Rabbi Gusti, kunaon atuh batur mah usaha teh maraju, abdi mah ieu mah atuh menaon kitu ngarugi deui rugi. Ya atuh tah urusan aing, sia mah ngalaksanakeun. Sia mah teu nyaho karahasiana sia, lamun dibere sugih moal wawuh jeung jelema, kalangkangna ge teu meunang ditincak. Ya sia mah kamang-mang. Kan rahasia sakitu ge susah sia. Oh, mun leumpang sakumaha kelek aya bisulan. Kan Allah Maha uninga kana dadamelanana. Masya Allah alaihi ajr. Teu hayang di alam, teu hayang agung, teu hayang dibere, teu hayang dunia. Dunia leutik. Di mata Kangjeng Nabi, di mata urang gede dunia. Allah datang ka eueuh di hate. Eueuh nyempil Allah teh di hate. Para rasul mah, para nabi, para aulia Allah, Allah na nu aya di hate. Eueuh Avansaan, eueuh Poswan, eueuh beat, eueuh. Urang mah pas sedak-sedak di jero hate teh Allah datang ka nyilib. Eueuh di hate, ya Allah, ya Rabb. Dakwah mah dakwah, Quran mah Quran we, tapi maksudna dakwah ge ieu mah hayang kajieun imah, hayang ganti mobil, hayang boga perusahaan. Alhamdulillah cenah kiai hasil dakwah tuh boga perusahaan. Masa gitu? Heran aing mah. Tuh ya, letak di Gusti Allah. Iya agama beuki ciut bae, pondok mah dibangun, horeng kiaina teu maksud ngaluhurkeun agama. Komo yayasan mah lain salah, ilmiah mah cukup bahasa Inggris, bahasa Arab, ngan teu maksud dakwah, maksudna supaya ngagedean dunia. Ieu nu hancurna agama mah kos kitu. Pek bae jieun yayasan, tapi bener-bener li ilahi kalimatillah. Boro-boro yayasan pondok pasantren ge hese. Lain hese hese. Hese deuk lempengna teh hese. Jasa teu meunang aya ketua partai datang. Teu meunang aya camat datang. Teu meunang aya bupati datang, haju muringkak bae bulu. Ih, Masya Allah, haju bae proposal tarurun. Nah, ajakan mun aya bupati, ajakan. Awas ya bupati, bener sih akhir. Moal kebal sia ge sarua jeung aing, sia manusa, aing manusa, sing jujur sia. Nyekel amanah Allah, tampiling sia ku aing. Lain dakwah gelut. Itu ke Bapak Gubernur aja lain diusap-usap. Lain diusap-usap baju orang manut karena kasalahanana lain, lempeng-lempengkeun tah karena kiai kos kitu mah. Salah, telepon ku urang. Bupati, ya, ada kesalahan tuh, apa? Itu ada pembangunan di situ, bagi-bagi dong. Kalau punya proyek bagi-bagi, wah, beres. Masya Allah, dah ya Kanjeng ya, pohara ya Kanjeng. Maka ketika tokoh-tokoh Quraisy ngayakeun musyawarah di Darun Nadwah untuk menghasilkan 3 poin. 1, apakah Muhammad usir ulah aya di Mekah? 2, apakah Muhammad tangkap bui? Apakah Muhammad bunuh? 3 poin. Masya Allah. Kos kitu taruhanna dakwah. Dakwah mah kos kitu. Lain haju balik ditinggalin sorban. Oh, Gusti Allah agung. Tuh. 3 poin lalu dimusyawarahkan. 1, usir Muhammad ulah aya di Mekah. Kacau Mekah. Ketika Muhammad terus dakwah bahaya. Sebab kuari persentase nu asup Islam geus membludak, lain bae kalangan bawah, kalangan menengah, bahkan geus ke kalangan elit. Usir Muhammad, 1. Kedua, apakah tangkap Muhammad? Bui. Geus urang ulah keuna dakwahnya na bui be pokona mah. Nu katilu bunuh, selesai. Hasil musyawarah di Darun Nadwah ternyata menghasilkan dari 3 poin tersebut, bu terakhir bunuh Muhammad, lepaskan hulu dan jeung awakna. Beres. Hasilnya seperti itu. Ya Allah. Ketika menghasilkan poin anu terakhir, terdengarlah ku para kaum mukminin mukminin teh geus aya kana langsaan jeung kesedihan. Kumaha lamun Kangjeng teh ieu beunang kemudian dibunuh, loba nu ngajerit batin, cerik batin, tapi Kangjeng biasa bae lantaran can aya instruksi ti Gusti Allah kudu kumaha anak biasa bae. Sebab eueuh nu kaluar ti aturan Allah, Cek Kangjeng, kumaha Allah nugaskeun? Cak Allah cicing cicing, cak Allah kudu berangkat berangkat, cek Allah kudu maut maut, kumaha Allah bae. Masya Allah, eta keyakinan teu diterapkeun tak ku urang, tak kos kitu. Urang mah kakarak urang nyieun pondok pesantren di hiji lembur, tatangga teu nanya aju geus gelisah bae. Deres teu nanya mah teu diondang ngariung bae ge, teu diondang ngariung. Ih, aing teu gadelan meureun, cak nyana mah lain kiai meureun aing. Teu diondang ngariung. Ya Allah ya. Atuh berkat akur bae ngomongkeun tolol kiai. Pan aing kiai kok berkatna akur cau hansip kabeh. Ieu kiai geus ieu mah kiai jurig, ieu kiai jurig. Geus moal maju tah agama dicekel ku si eta mah. Moal atuh kiai mah cicing bae sih. Geus diondang alhamdulillah, imkan datang teh imkan geus teh basa pira tahun variasi hirup lain eta ngaluhurkeun agama Allah tugas aing mah. Geus aya keneh anu tararahlil kabeh, aing mah teu diondang ge asal tararahlil bae geus, ulah jaipongan sakitu bae geus. Jaipongan ge euweuh masalah geus, aing haju tungtungna istighfar mah. Pan kitu amat. Itu piawai kiai mah tah. Tuh ngajakan melalui ucap, tingkah jeung pagawean. Ayo geus ulah aya unsur-unsur. Ieu mah batur maju urang henteu nyengkelit di jero hate. Ya Allah, kadenge ku bupati dibere BHS itu aing mah atlas doang. Ieu bupati-bupatina ku aing jadi teluh sia ku aing. Kunaon aja kos kitu si kiai. Masya Allah, luhurkeun agama di saha bae, saha bae nu salah toel. Masyarakat salah omongan gitu kene, pejabat kira-kira kurang bisa diomongan diomongan. Ayo urang lelempangan urang wauh jeung saha, tugas urang naon, terapkeun di dinya. Lain aju hayang berkat kasalahan kiai deket jeung pejabat hayang diberekna, lain dakwahna. Tah eta kasalahan suara gede, lain leutik-leutik salah gede eta salah. Lamun kerja sama dakwah ketika pemerintah salah toel kurang, insya Allah emang kos kitu kuduna ya. Kangjeng teh jelas dek dibunuh maka ngerahkan tenaga sekuatna kaum Quraisy pimpinan Abu Jahal, pimpinan Abu Sufyan jeung Abu Abu Nulaim. Nah, di mana bae Muhammad aya tewak, dek di bawah hirup-hirup atau di bawah huluna bawa ka dieu. Masya Allah karim. Kuari Kangjeng Nabi teh diinstruksikeun ku Gusti Allah teh titah hijrah ka Madinah. Ya Allah ya Rabb, lalakon hijrah teh horenganan, lain sambarangan sahijrah-hijrahna, horeng di Mekahna. Ini sulit untuk gerak, gerak kemana bae Kangjeng bakal ditewak, Kangjeng bakal dibunuh. Gusti Allah nitah hijrah ke Madinah. Hijrahlah Kangjeng dibarengan ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sakumaha nu kurang sok dibahas. Berangkat disambutlah di Madinah. Kos kitu Kangjeng teh, Masya Allah, kudu meta teh. Ternyata horenganan anu ngamimitian ngajakan perang teh kafir. Berarti Kanjeng masa kadar dakwah, tapi ketidakkesinkronan, tidak sinkrona kaum Quraisy, ngerasa kagangguna kaum Quraisy, nyana ngayakeun musyawarah untuk membunuh Kangjeng. Berarti kan nu ngamimitian teh kufar, Kangjeng biasa-biasa bae. Tah, setelah eta ditegor ku Gusti Allah kaum kaum mukminin anu ningali sikap-sikap kafir memerangi kaum mukminin mukminin, ngamusuhan kaum mukminin mukminin, geus puguh ucapan-ucapan kafir terhadap mukminin mah geus lain lawan deui, lain hahaja nyeri. Lamun teh mah ku urang dijabarkeun hiji-hiji kitu kene, termasuk penganiayaan-penganiayaan Kufar terhadap mukminin geus puguh hiji dua rombongan anu 100 anu 50 beak. Nah, berarti kan kufar anu nyieun ulah tegor ku Gusti Allah. Ieu lah tegoranana. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul. Ketika kufar-kufar Quraisy teh harita ngayakeun perjanjian bakal ngayakeun perdamaian, tapi ternyata hasil perjanjian perdamaian jeung kaum mukminin teh kumanehanana di udar di antara manehanana geus minta bantuan ka kabilah Khuza'ah anu eta teh termasuk khulafa hukum pemimpin-pemimpin aranjeun dibarengkeun jeung Bani Bakar, tapi ternyata kumanehanana kabilah Khuza'ah teh anu tadina geus aya persekutuan ulah aya peperangan dibunuh kan kunyana, berarti kan lain lalagaan kupar mah geus dibaheula. Wari wari sura seri sura seri jadi Indonesia hatena mah tetep hayang ngabunuh. Sura seri sura seri di Indonesia hatena mah tetep bae nyana lamun geus boro-boro geus berbuah kakarak berkembang bae di ayeuna. Wah, tulak cangkeng geus di mana wari. Perekonomian kuari geus dikuasai ku kufar, perpolitikan kuari geus diasupan ku kufar. Cenah loba kiaian, aduh kiaina kos karari itu atuh nuturkeun ka kufar deuk kumaha. Lamun inget urang ka ucapan Kangjeng Nabi bener oge, ketika negara deuk diajurkeun Allah bakal ngutus seseorang pemimpin anu bakal ngajurkeun. Cenah kan didinya loba nu pinter ditarik ku Gusti Allah akal-akal jelema nu pinter seakan-akan jelema bodoh. Ngeri urang lamun kos kitu. Ngeri urang. Salaba ukuluhum. Allah ngadedel akal-akal ulama, politikus, ilmuwan, budayawan. Engke bakal dihijikeun karena gelombang anu salah. Pinter tinggal pinter ku Allah dicabut kapinteranana demi untuk membela kezoliman. Ngeri urang lamun kos kitu. Pinter tinggal pinter. Kuari nu talar Quran di MPR aya, di DPR aya, bupati nu talar Quran aya, karasa ku urang luhur napas agama jangan teu. Jangan teu biasa bae. Biasa kazolimanana bae. Malah nu talar Quran anu hawak jasa tah, anu hawak jasa nu talar Quran. Bupati talar Quran korupsina mantep. Sebab naon? Sebab make dalil korupsina geng. Make ayat nama korupsi. Itu mah lantaran bodoh korupsi korupsi bae. Ieu mah make dalil biasa make Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Atuh cara si eta bae dakwah. Kadangna mah Quran padahal mah duit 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 duit. Duit. Atuh naon bedana? Ya Allah, ya acak-acakan agama. Acak-acakan agama geus udah lalempeng wan. Dah. Jadi berarti nyanalah nu ngabubar perjanjian, nyanalah nu ngabubar sumpah untuk kebersamaan teh cak nyana, tapi nyana anu ngabunuh kabilah Khuza'ah. Masya Allah karim. Tah, ditegur ku Gusti Allah. Ala tuqatiluna ala namaidakeun kana tahdid. Apakah henteu perang aranjeun kabeh ulah henteu maneh kudu par hei caricing bae dia perangi. Oh. Ulah caricingan dia ala tuqatiluna. Kunaon aja cararicingan sia teu perang perang dak. Bahasa hebat gak saya? Ya Allah ngahudangkeun gairah perang. Hei, ulah molor bae ge, ulah cara ricingan bae sih. Ge madog madog bae. Madog teh jang kekuatan awak perangan. Sa kaum nakasu, kaum anu geus kabubar perjanjian, nyana anu geus sumpah setia, tetapi nyana anu ngabubar perangan. Hiji, ngabubar janji. Dua, wa hammu bi ikhrajir rasul. Nyana bersikeras untuk membunuh Kangjeng Rasul. Minimal nyana ngusir Kangjeng Rasul di Mekah. Cara ricingan Rasul maneh diusir ti Mekah teh kuari saya di Madinah kok cicingan keneh bae. Bahkan wa hum badaukum nyana anu ngamimitian perang dengan musyawarah untuk membunuh Kanjeng Nabi Muhammad kan nyana anu ngamimitian bae cara ricing bae boblok sia. Masya Allah ditegor ulah cara ricingin atuh pencat tinggal pencak ye jang mencak naon teh pencak aing geus lulus pencak jang mencak naon sia cabok tak kafir habak ieu mah mencaan kolot hayang meuli beat kampak di kieu-kieu katarang kolok goblok tah mah kos kitu mah. Ya Allah ya Rabbi, ai deuk meuli motor meuli mobil pencak dikaluarkeun beuh ari eta limbah di pabrik golok dikaluarkeun. Masya Allah, nu paling bahaya deui eta itil di Karawang. Ya Allah, oh, kira-kira ai kafir ambalaya diantep geus kahina ka urang tah kafir cabok habek urang dibunuh syahid. Ya Karim, ayo babaheula ditegur ku Gusti Allah. Ulah cara ricieun sia cek Gusti Allah. Apakah maneh teu daek perang? Perangan Gusti. Ulah teu ala litadit ngagegereh. Allah wa Allah dan lain sebagainya dina Alfiah. Ulah henteu perang, perangan kaum nu geus kabubar janji. Nu tadina manehanana sumpah untuk kebersamaan tapi ternyata ngabunuh kaum Khuza'ah. Nomor kedua, manehanana wahamu bi ikhrajir Rasul. Kangjeng Rasul diusir ti Mekah. Nomor katilu, wahamu pada hukum bil kitab. Nyana anu ngamimitian dek kabunuh Kangjeng Nabi. Bahkan nyana ngamimitian perang. Ulah cik sieun wa hum badaukum awwal marrah. Ya Allah. Ditita gairah perang teh urang kudu hudang. Kudu hudang. Mentak saatna kuari golok-golok gerasa. Asah kuari mah. Besing kaya priwit. Berang atau peting namun geus diasah kan ngeunaheun. Kampak asah. Eueuh anu kudu dikampak mah nu kolot. Tarangna beulahkeun. Geus sia beneran deui. Masya Allah Karim, siapkan mental perang orang Indonesia merdeka kanang bapak kolot urang, aki-aki urang diseret, ditembak, dipancung, dipicis dan lain-lain sebagainya. Cerita bom, cerita murtil dan lain sebagainya. Urang ngadenge ti bapak kolot urang, ti aki urang demi kemerdekaan bangsa Indonesia. Setelah merdeka, masa sih kuari urang tidak menikmati kemerdekaan, hanya neuleuh doang. Batur asing nu ngeunah, emas dibawaan ka ditu, besi dibawaan ka ditu, minyak dibawaan ka ditu dan lain-lain sebagainya. Ka uyah-uyah dikelola ku batur. Ai urang, urang ieu kan bangsa urang sorangan kuara rese deuk digawe bae geus mere duit 3 juta teu digawe, dibawa ku momonon ka ditu. Haju hayang jadi karyawan tetep usaha jasa kuari. Indah saha nu ngurusan atuh ieu bangsa urang, saha nu ngurusan? Nu ngurusan bangsa urang saha tuh? Nu ti Jawa ka dieu, nu ti Jawa Tengah ka dieu, nu ti seberang ka dieu, aya anu geus sabulan hese bae digawe. Kan lamun lain maling kumaha? Maling kan orang seberang mah geus babarieun jasa, ja kunci teh na ge di nyana nang di polisi sebenarnya mah. Lah jadi kiai sok sambarangan bae, lain sambarangan aing mah nyaho. Ah, meureun kongkong balingkong jeung kiai, kadang-kadang aing ge diberes etik. Ah, diskus kali itu mah malingan mah. Dah, ieu deuk kumaha? Cok gerak bangsa eueuh nu ngurusan atuh. Ye, ngadenge urang-urang asing haju di dieu digawe ngeunaheun, nu tani teh nu di pabrik teh jadi karyawan teh nu sabaraha ribu di urang KTP di oh dibikeunan ka nyana tiga urang bae ngahuleng bae. Emang eueuh lurahan sih pan urang tungtu mah kitu, apa dipaehan bae kitu ku aing lurah tuh ka lurah bae pan teu puguh teu karu pan lurah ye atuh mending camat cak lurah teh dua lah. Ye ieu si bupati lu salah di ditu dipunclot ku salahna. Nah, jadi urang kos nu teu diurusan asa teu boga presiden atau sebagai menteri atau nah asa nu ngurusan ieu ngadenge batur mah ngeunaheun jasa asing datang ka urang sakapal sakapal sakapal. Ieu mah keur carita, wallahu alam bener henteu nama kula mah di imah bae Ngan 100% bener sih mah. Ya Allah ya Rabb. Tah tindakan urang ke heula ke ieu mah politik, ke lalaunan heula lantaran ieu mah keur carita politik jang bangsa urang keneh. Perhitungkeun geura, lamun kurang diperhitungkeun nu aslina bakal kumaha antara karyawan bangsa urang jeung karyawan urang luar negeri, nguntungkeun mana jang nagara. Tuh nya memikiran nagara bae, rakyat mah dahar los teu kajeun. Urang lamun di kos kitu engkena bakalna urang ge ngahuleng bae. Sok geura ge, sok geura ge. Pertanian lamun dicekel ku bangsa Indonesia ngahasilkeunana hiji tangkal cabe paling ge 2 kilo, tapi lamun dicekel ku RRC ku Cina eta hiji tangkal cabe bisa ngahasilkeun 10 kilo. Maning mana? Maning mana? Mun urang-urang Brebes, urang Brebes ya, lamun urang Brebes nyana naon gitu tani jagong, paling jagong teh kadar jagongna sekian biji, amisna sekian, tapi lamun kurang RRC kadar jagongna sekian 2 kali lipat atau kilakit amisna gitu jang hargana bakal mahal. Mending mana? Je pan kieu mah kitu jeung aing mah kitu bae heulanan. Jan nagara ge keur ngabahas kos kitu tah. Kuari karyawan luar mah lamun dibayar teh asal dahar doang jeung duit saeutik demo daek bae. Ai karyawan urang mah kurang saeutik demo, kurang saeutik demo, kurang saeutik demo. Mending mana? Pan jadi kieu mah bangun baret tadi itu. Ish, apa suka juga gitu. Ketelang-telangan. Ieu pembahasan kamari ieu keur di DPR teh seperti eta. Kieu pan emang kieu milu. Ulah loba omong. Tuh, dan lain-lain sebagainya. Eta kakarek sakelumit dua kelumit. Makat barterana jeung manusia aya keuntungan-keuntungan, tetapi deuleu bangsa Indonesia nu kuari nganggur, encan sarjana nu nganggur, ieu karyawan nu biasa SMP SMA nu nganggur, sarjana nu nganggur ambalaya, boho loba jasa, persentase pengangguran meningkat gara-gara batur nu datang tinggal diperhitungkan keuntungan bangsa jeung negara. Nah, kuari keur diperhitungkeun ieu antara kelanjutan bangsa urang. Ieu kakarak ke satu periode, dua periode kaditu bakal kumaha, tiga periode bakal kumaha. Ih, keur carita nagara. Geus lah, mendingan ngasah golok. Golok asa aya embe saha pencit. Tuh, ya, ya Allah ya Rabb. Ngeri urang caritakeun nagara kuari. Ngeri. Mentak tuturkeun engke kiai anu bener, anu boga wawasan, anu jang kemajuan bangsa jeung negara. Ulah nuturkeun kiai-kiai anu geus kabeulit ku pamarentah, cilaka sia. Beneran kurang, beneran, beneran. Ieu geus banyak lalagaan aing. Cilaka sia ka hareup, sia boga anak, sia boga incu, bahaya sia ka hareup. Je parangsang. Nah, ditegar ku Gusti Allah baheula. Atakhsyawnahum, apakah maneh sararin ka para kaum-kaum kufar? Heh, ulah sieun. Fallahu ahaqqu an takhsyaw. Allah nu leuwih hak kudu dipake kasih. Perintah-perintah Allah naon eta laksanakeun dibandingkeun jeung ninggalkeun perintah. Sieun ka jelema, Allah nitah perang, urang teu daek perang lantaran sieun ka jelema. Maningan sieun ka Allah, tuturkeun perintah Allah. Allah nitah perang, perang. Ulah sieun ka jelema, nang Allah kendalikeun KBG. Ketika Allah ngainstruksikeun, tuturkeun geura perintah Allah. Sebab setiap perintah aya hikmah. Urang kan kuari aya di alam asbab, ngaranna alam hikmah, alam nasut, alam mulki. Ieu urang dunia ieu. Alam teh kos kitu teh. Urang teh kuari teh alam amri, alam hikmah, alam nasut, alam mulki eta teh keneh dunia. Ieu kuari ieu. Jadi urang teu kaluar tina hikmah. Jelema dibere sugih ku Gusti Allah pasti aya hikmahan. Apa dek dicilakakeun, apakah endek gitu dibahagiakeun hikmahna. Aya jelema disusahkeun ku Gusti Allah, alam hikmah ngaranna. Ieu jelema disusahkeun di modalan sabaraha duit bae ge. Ieu teh jelema teh ambruk bae. Aya hikmahan, apa dek dicilakakeun, apa dek dibahagiakeun. Eh jelema teh dibere pamajikanna geulis ku Gusti Allah. Ieu ge hikmahna naon dieu? Apakah dek ditentremkeun, apakah manehna dek nurut ka pamajikan? Aya nu pamajikanana nurut jasa, nya geulis, nya pinter, nya nurut, tentrem berarti. Ngajakan ngaji bae ka ngaji, ka salat, ka tahajud, ka gitu dibere duit lah, kula mah teu kudu dibere duit, leutik mah gede bae, Pak. Tentrem ya dah. Tentrem. Tah aya jelema dibere kawin jeung pamajikan anu anyar, geulis, ngeunaheun. Beuh, luar biasa. Tetapi kadeleuna ngaji rada kurang, salat rada kurang, sedekah kitu keneh jeung dulur henteu rarepok. Kitu keneh aya hak-hak hak akan anu teu dilaksanakeun, berarti ieu kan hilakakeun pamajikan teh. Teu karasa alam hikmah ieu. Keur boga pamajikan nu itu mah ngeunaheun jasa di bawana, ketika dek sedekah tah ka, ketika henteu sedekah di kitu tegor ka can sedekah, ketika teu tahajud ka hudang tahajud ka ngeunaheun jeung nu itu mah padahal teu pati geulis barang kuari kawin jeung nu geulis, ketika dek sedekah lah ka ulah ka sedekah heulanan urang usaha bae heulanan ka. Ye ye ya ya hak hak batur lah hak batur ge batur ge loban teu kitu keun di akhirat mah kumangke bae ka. Tuh kan kos kitu tah. Dan lain-lain sebagainya si itu nah itu dulur urang itu kan itu keur hajatan lah tuh ka hajat mah hajat bae ka. Si itu juga lah kak lah kak lah kak lah kak heuh aja namanya nama rende nyana bae. Nyilakakeun teh pamajikan dilakakeun teh teu karasa alam hikmah teh. Alam hikmah. Ieu teh urang teh keur aya di jero alam hikmah, dibere sugih bakal cilaka, apakah bakal bahaya, apakah bakal bahagia, dibere susah kitu keneh. Dibere urang pamajikan hiji dua aya hikmahna, tilu aya hikmahna dan lain sebagainya. Di jero gerak-gerak urang teh moal kaluar ti hikmah. Urang dibere ilmu aya hikmah, ieu ilmu bakal nyilakakeun apakah bakal ngabahagiakeun. Termasuk ilmu ilmu agama geus puguh tah mah ilmu politik mah aya di urang mah jalain ilmu agama ieu. Ilmu ekonomi nu aya di urang lain agama ieu tah mah kos itu mah. Ya ai politik agama mah Al-Qur'an atau ekonomi al agama mah apan Al-Qur'an. Nah, kuari mah geus teu make make demokrasi sabodo. Nah, kuari mah ilmu agama sorangan jadi hijab. Al ilmu hijabun fil yaqظah. Kiai loba nu kahijab ku ilmu. Ngajual ayat, ngajual bendera, ngajual mulia, ngajual agung. Demi untuk meraih dunia, cilaka tah ilmu teh nyilaka. Aya nu bodoh mah leuwih cilaka. Nu pinter we cilaka tuh komo nu bodoh. Wal jahlu hijabun fil ghaflah. Masyaallah karim. Kurang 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 napakuran titipan ti Gusti Allah ilmu bakal ditanya engke geus sampai di mana ieu disampaikeun jeung kumaha cara nyampekeunana jeung naon maksud nyampekeunana. Mun urang teu napakuran eta bahaya. Ieu alam hikmah ngaranna tah. Alam hikmah disebut alam hikmah, alam nasut, alam mulki ieu urang. Naik beta kadinya tah set masuk urang ke alam malakut. Alam malaikat anu urang bisa dempo di dinya. Karena keindahan-keindahan ciptaan Gusti Allah hanya nyana jeung Allah nu uninga. Haha. Iyalah lamun dipimpin ku seorang pemimpin nu geus aya di alam eta. Cara di zaman Kangjeng dipimpin langsung ku Kangjeng, zaman sahabat dipimpin ku para sahabat, zaman tabiin dipimpin ku tabiin, nu setan geus embungeun jeung henteu daekeun, teu bisaeun nya ngagoda ka para sahabat, ka para tabiin, atba tabiin ge geus teu bisa digoda ku setan. Barang datang ke alam urang kuari, saha nu bakal jadi pamimpinan nu ulah bulak belok. Hiji bae agama, agama saha. Kamari mah kadengena ngomongkeun agama, barang tadi mah isuk-isuk pan lain deui sih. Jadina apaan sanu diomongkeunana ieu. Tuh, minggu kamari mah kadengena waduh teger teh ya. Masya Allah, halal. Minggu kedua halal dak. Minggu katilu ya halal lah. Bulan kamari mah haram nak kenceng haram. Barang bulan kedua haram dak. Katilu ya bisa halal bisa haram sih. Urang jadi kos kitu. Masya Allah, tetegep teh. Teh kredit dua harga haram teh kos kitu teh. Masa aya akdaen teu beunang. Lamun kitu cash 100.000, lamun kredit 200.000. Haram kata kos kitu teh, ribawi. Barang ka belah dina, ki eta sih duka bari sudah kenapa ya haram sih ka belah dina ya bisa halal bisa haram sebenarnya. Orang boga showroom. Ah, kiai itu beres sih, kiai pasti atau boga boga bae. Gusti Allah ya, jadi kos karari lalakon tetegep ya gitu teh. Allah lah mulai dipakai kasih. In kuntum mukminin, lamun aranjeun kabeh iman ke Allah Subhanahu wa taala. Mantap instruksi Gusti Allah sekaligus. قاتلوهم يعذبهم الله. Perangan ku anjeun kufar-kufar anu geus memberikan penganiayaan terhadap mukminin, anu nyana musyawarah deka bunuh Muhammad, kemudian Kangjeng Nabi diusir di Mekah, nyana ngayakeun perjanjian jeung kaum kabilah Khuza'ah, dituduh udar ku manehanana, nyana lah nu ngamimitian perang. Perangan cek Gusti Allah, yu'adzibhum, bakal disiksa gerak ku Gusti Allah, biaidikum, melalui tangan-tangan aranjeun. Perang melalui tangan anjeun bakal tersiksa nyana, diboyong aeh deuleukeun, wa yukhzihim, bakal dihinakeun ku Gusti Allah, wa yansurkum, bakal ditulung ku Gusti Allah, ngelehkeun para kupar-kupar, bahkan bakal ngajadikeun kawarasan ka dada-dada, ka hate-hate kaum mukmin. Urang kan kuari sebagai mukminin nempokeun jeung ngadengekeun kajadian-kajadian peperangan di luar negeri, Palestina, Yaman, sekitar duker perang. Ketika aya nu gagah jeung aya kemenangan, asana cager kan hate urang. Masya Allah, urang ngadenge Saddam Hussein gagah bae ge, wah, dunia hudang kabeh ya. Sabaraha ribu manusia nu dingaranan Saddam Hussein bari jeung kuari ge can bisa lempang, tapi kan gagah bae. Ngeunaheun perasaan urang ngadenge bahasa-bahasa Saddam Hussein, ngadenge gerakan-gerakan Saddam Hussein, ngadenge perlawanan Saddam Hussein, perasaan cager hati urang teh, kabeh ngadoakeun. Adapun urusan kekalahan dan wafat geus aya di Lauhil Mahfuz, tetapi terangkat perasaan hati urang teh. Ieu wa yasyfi sudur qaumin mukminin. Ketika urang ngadenge pemimpin haju nyana berhadapan, haju milu ka ditu, perasaan ciut, perasaan ciut. Komo kiai ulama haju milu ka ditu, ya Allah ya Rabbi, perasaan aing leutik amat sih hirup teh, kos teu boga wawanen bae. Ayat diteundeun di mana tak ayat cenah mah politik, politik mah politik bae teh, ayat diteundeun di mana, ciut perasaan. Tah, ketika ku Allah dititah merangan kufar, perangan hiji bakal disiksa ku Gusti Allah melalui leungeun anjeun, dua bakal dihinakeun ku Gusti Allah, diboyong, dibunuh, tilu bakal ditolong ku Gusti Allah ngelehkeun maranehna, opat wa yasyfi sudur qaumin mukminin, bakal cager hate-hate mukminin, lima wa yudhib wa qulubihim, bakal ngaleungitkeun kana kaheurasan-kaheurasan, kekuatan-kekuatan hate maranehanana. Lawan, ya Allah ya Rabbi, dititah kalawan kufar. Mantap kuari kudu belajar, belajar deh kuari, besi-besi kuari diperbaharui deh. Cimande ulangan kakerepekan doang. Ayo bener deh kuari Cikaret, Cikalong. Abeh babari ngalongna ngampihna ka ditu. Tadi kudu ya Allah. Hizib-hizib baca. Hizib baca, ayo. Braja Musti. Cekal kurang tangkal cau, bila perlu cau na. Hakan kurang. Iya, dalam bentuk itu teu gagah Islam. Kudu gagah di zaman kolot-kolot urang kamari, lamun urang carita, Masya Allah, tembak buka dadana lagi, tembak dede lagi, kan nyana refleks sorangan sieun tuh diseret Ki Ahmad Ki Serang datang ke pos ka dieu, kena batu, Beuh atuh diseret make kuda atuh. Begitu datang ke pos udangnya dibuka dadana. Haha, ini saya Ahmad. Depan Belanda lompat bucar kacir. Masya Allah kari. Ta eta ta Baskara itu gagah. Belanda boga sejarah di Indonesia. Kujana kuari disekep di sejarah di Belanda keistimewaan-keistimewaan bangsa-bangsa Indonesia lain lalagaan. Mantak loba nu arasup Islam orang Belanda di urang. Loba nu milu di urang neuleuh keistimewaan Indonesia. Nah, ieu keur carita padahal mah geus wayah hudang nama boho Jakarta emang kumaha kitu kuari. Ulah coba-coba orang Jakarta toel geura ge. Yeay, ujian ngapung teu turun deui. Iya. Unggal daerah ngabogaan ngabogaan non gitu karena gerak bela diri unggal daerah. Urang Jakarta terkenal dengan pesina. Bogor terkenal dengan Cimandena. Hey, minyakna doang ge dioleskeun, tutung minyakna doang. Can ku urang permainanana eta Cimande. Cimande baheula. Cimande kuali bade oles-oles, budug bae puguh. Atuh kuari penipuan Cimande ambalaya. Masya Allah. Urang lamun ka kulon, wah permainanana geus aya paku Banten segala. Hei, lain lalaga. Loba permainan. Tangerang, Tangerang mah teu dibejakeun ka mana tapi jarago orang Tangerang. Oh, permainan naon nya mah eueuh besi Jakarta itu anu Tangerang eueuh eueuh kehebatan Tangerang mah eueuh tapi lamun gelut pang menang. Heran gua ge orang Tangerang eta. Aneh jasa eta. Ji, atuh eta Karawang terkenal lah kurang kurang Tangerang. Urang Tangerang Karawang mah lenyap. Eueuh Karawang tanpa Tangerang, tidak ada Subang tanpa Tangerang. Beuh, duit dibawaan ka ditu di Tangerang ambalaya. Tangerang eta nu ngaramekeun dua nagara ta eta tah. Deuh ku nagara mamana mah tilok rawe. Karawang dicekel ku Bandung moal rame, pedit. Cekel ku Tasik komo berepet dur-durpet. Cekel ku Garut kitu keneh, cekel ku Tangerang, beuh hujan duit. Ka imah-imah dijual. Tangerang tolol jasa goblok bang Tangerang. Teu paya perhitungan bolon sudah. Giliran teu boga naon bae mawa seuseuheun ka nu kolot. Ya eta orang Tangerang, saha cenah kieu ulah loba omong. Masya Allah, pangbung-bungeunana sinden dibawa ke Garut, ka Tasik, ka Bandung bungin, nolak nyana. Tapi dibawa ke Tangerang, trekan. Trekan. Beuh, mandina ge geus teu kudu di Karawang, engke bae di Tangerang. Aya eta nagara nu kos kitu ya Allah, satipe jasa Tabah jeung Bekasi tilu. Karawang, Subang, Bekasi, Tangerang. Sapikiran teh jelema teh. Ya Allah, ya Rabbi. Teh, ieu keur carita peperangan. Perang teh seperti itu, siapkeun mental perang. Ulah jadi hadam kafir urang. Kudu jadi hadam Allah. Ingat ka dongeng Kangjeng Nabi Sulaiman. Hiji nabi anu diangkat ku Gusti Allah, nabi aya di nyana, rasul aya di nyana, kakayaan aya di nyana, bisa ngomong jeung berbagai makhluk-makhluk Allah. Dia nama bisa ngomong jeung jin, bisa ngomong jeung setan, bisa ngomong jeung iblis, bisa ngomong jeung hewan-hewan, nu ngaran maung, gajah, lauk, bobeh, nama ka angin-angin, bisa ngobrol jeung tangkal kayu jeung batu. Masya Allah, maha kaya Allah, maha besar Allah, maha gagah Allah nyiptakeun hambana nu ngaran Kanjeng Nabi Sulaiman seperti eta. Jang dalil jaga di akhirat. Besi aya nu sugih teu daekeun ibadah ka Gusti Allah, angsongkeun Kanjeng Nabi Sulaiman. Tah, kurang kumaha aing nyiptakeun kasugihan di nabi aing, nya rabi, nya rasul. Tetapi nyana terus bae hatena ka aing, ayo dia. Ayo dia. Deh, kakarak boga apaan sakempes bae geus sia. Geus teu daek sujud sia. Datangkeun Kanjeng Nabi Sulaiman. Lawanan. Ya Allah ya Rabbi. Eh jelema gering wae teu daekeun ibadah ka Gusti Allah. Yo lawan yo. Ayo. Masya Allah kali. Kumaha maneh keur di dunia? Beuh kula mah bilat kula. Jadi terus hate kula mah ka Gusti bae Aisyah. Kula mah cenah kakara ke sales mah doang teu salat. Zabaniyah seret. Seret. Ayo. Ayo Kangjeng Nabi. Anu kasep, kasep teu daekeun ibadah malah jadi artis kasep teh. Ya, datangkeun. Sup. Merene sup. Lawan sup. Ah, Masya Allah. Ah, ieu mah kasep teu kira-kira jelema datang ka ngeuretan ramo teu karasa ku neuleuh kasepna pohara jasa. Nah, tapi kan hate sia kumaha? Ka Gusti bae. Aisyah. Ya Allah, kakarak boga kasep kos kitu bage dijualan ku sia pake jadi artis. Hah? Seren. Tah jang kos kitu engke di akhirat. Jang dalil-dalil Gusti dek ka mana hayu? Hayu dek ka mana? Kangjeng Nabi Sulaiman teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah merangan kufar-kufar. Merangan teh maksudna mah lain deuk nganiaya jeung ngarusak kana kaayaan ragadna, tetapi ne titah ngaluhurkeun agama Allah, maca dua kalimat syahadat, maca kalimatun thayyibah la ilaha illallah Sulaiman Rasulullah. Beli kuda Sulaiman cek Gusti Allah. Buang bagus. Dibelian ku Kangjeng Nabi Sulaiman boga kuda 20.000 kuda eueuh tanding. 20.000 kuda. Bagusna pohara, gagahna sanderna dan lain semua moal aya. Tanding di dunia mun aya keneh kuda nu bagus, beli. Ulah aya kafir-kafir boga nu bagus. Ya Allah ya Rabb, eta hebatna Kangjeng Nabi Sulaiman. Kadengekeun raja mana boga kuda beli sabaraha duit bae. Kadengekeun raja mana, kadengekeun jawara mana, kadengekeun pemimpin mana atau masyarakat mana, negara mana nu aya kuda nu hebat, beli sabaraha duit bae. Beli didatang ka eueuh kuda nu bagus iwalti kuda Kangjeng Nabi Sulaiman alaihis. Ngobrolnya dari Kanjeng kuda. Eh kuda, ya. Mana diciptakan ku Gusti Allah nyaho teh jang naon teh? Kumaha tuan teh? Jang perang sia. Siap. Tanya deh, eh sia kuda, jang naon sia? Kumaha tuan bae kula mau tuan raja bae. Sia dipake perang ku aing kula mah sia leumpah. Siap kula mah. Asal dititah ku tuan raja perang kula mah siap. Wah beh kuda tadi omongan ku tuan raja bari diusap-usap ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Ti isuk datang ke asar, salat kan asar Kangjeng Nabi Sulaiman. Barang asar du biasa berjamaah teh poho datang ke jam 5 teu berjamaah. Cah. Cak Kangjeng Nabi Sulaiman gara-gara kuda aing. Aya terbersit resep ka kuda neuleuh dedeg pagadeg gagahna, hebatna, bagusna sehingga aya tah saeutik poho ka Gusti Allah resep ka kuda. Ya Allah ya Rabb, cek Kangjeng Nabi Sulaiman lantaran kula ieu dititah ngumpulkeun kuda jang perang pandemi Gusti, tapi kuari kunaon kuali resep kana kuda, maka hampura Gusti. Ieu besi dikutuk ku tuan, ieu kuda ku kula dek dipencitan, dek dipake nyubuhan jelema bae. Mah dijadikan perang ku kula. Bismillahirrahmanirrahim. Kahadam-hadamna pencitan kabeh. Di tuan engke kumaha mun perang? Ulah loba omong. Ulah loba omong. Ieu aing gara-gara kuda poho ka Gusti Allah. Pencit. Kabeh careurik, engke perang kumaha ieu perang cek ieu. Pancen kudu menang cek ieu kuda geus disiapkeun di pencitan. Ulah loba omong pencitan kumaha aing bae sia. Dia mah gitu ge. Pencitan kabeh pencit. Pasar. Suguhkeun. Cicing kabeh prajurit bing kuda 20.000 dipencit kabeh. Nyebar agus mah. Kadenge ku kufar-kufar bahwa Kanjeng Nabi Sulaiman kuda ada di pencitan berarti geus teu boga kendaraan jang perang. Hudang kafir-kafir. Lawan Sulaiman. Berikut tentara-tentara, prajurit-prajurit sikat habis. Lantaran jana geus teu boga kendaraan hebat. Nu tadina dibalian kuari geus dipencitan. Nah, berarti geus nyisiap kekalahan. Siap. Oh, raja-raja kafir siap kekalahan Kanjeng Nabi Sulaiman. Kangjeng Nabi Sulaiman ngadoa, ya Allah ya Rabb, abdi titah perang ku Gusti, haju titah melian kuda. Enggeus sanggeus geus kula aya resep ka kuda, jadi poho ka Gusti. Ieu kan salah. Ku ayana sakitu ku kula dipencitan, terserah Gusti, terserah Gusti, abdi kudu perang perang jeung kudu menang menang, kudu eleh eleh, sabodo Gusti. Ye cak Gusti. Aduh, nyanggakeun sadaya-daya. Abdi diciptakeun ku Gusti, kita perang nageh ku Gusti, haju nu ngamenangkeun jeung nu ngaelehkeun ge Gusti. Kuari kuda-kuda anu ngebohokeun ka Gusti ku kula disikat habis lantaran aya terbersit resep kana kuda. Ah, bakal jadi bahaya engke. Perang mah perang bae, tapi cinta dunia kan cilaka. Ku abdi kuari mah abdi ninggalkeun kana kuda, becitan kuda demi keagungan Gusti, lain demi kana naon, lain demi kuda, demi keagungan Gusti. Ku abdi dipencitan teh demi Gusti, nyagakeun deui ka Gusti. Cek Gusti Allah, lawan kafir. Berangkat Kangjeng Nabi Sulaiman. Cak tentarana, urang make naon? Ulah ngomong naon, lempang.